Syekh Nawawi mah mimiti umur 5 tahun ngimpinya ngimpi kumaha ngimpi ulin di pangimpian sanggeusna ulin haus sanggeusna haus hayang nginum di sumur beak sa sumur nginum empang beak disedot di empang nginum ka laut kandas diinum kabeh haus keneh bae hudang bebeja tara makna Kiai Umar kitu kaya mimpina diusah ku Kiai Umar ulah bebeja ka sasana cek kelak ajen teh berenang bakal jadi ulama gede lantaran cai adalah ilmu jeung hikmat sing hade ulah loba omong nyata masya Allah urang mah panimpi teh lain mimpi kos kitu urang mah diudag-udag garong udag-udag maung paling rendah kuntil anak geus sakitu teh teu kitu doang deh lumpat nyilip hayang kiih wer kiih ngompol eta impian urang mah pan karari itu bae tah nehelah Syekh Nawawi sehingga sakitu dididik ku Kiai Umar talar Quran guru pertama adalah bapakna Kiai Umar sehingga 3 tahun ngapalkeun Al-Quran 5 tahun ka 3 sabaraha tahun tah 8 tahun ti 8 tahun manehanana hayang ka Jawa 8 tahun tah mulai ka Jawa teh di Jawa Timur 3 tahun nah lamun 8 tambah 3 sabaraha 11 tahun balik deui ka dieu sageus balik deui ka dieu dites ku Ki Umar seluruh ilmu 12 pan umur 11 tahun geus bisa kabeh 11 tahun geus bisa kabeh di Nurjaya mah kuari geus huisan boro-boro 11 12 pan ilmu ieu fatul muin pohoan bae mun teu neuleut tulisan mah teu jala hadena aya tulisan engke mah paling habek kitabna itu namun dipaling ngesan jadi kiai na wassalam intaha kurang aja ngesan yang jadi kiai kun satu main langit ya Allah ya Rabbi didinya dididik deui ku Ki Umar teh disalametkeun Nisa lantaran loba jasa nu masantren umur 11 tahun cak bapak nate Ki Umar maneh mah misah bae belah ditu misahlah tanarap pasisir ngaranna didinya lah maneh nanyeun podok umur 11 tahun loba nu ngaraji kadinya ngan aya ilham ti bapakna memeh maot ieu Nawawi tetep kudu masantren deui tidinya maot bapakna langsung nyana bebeja ka emahna rek masantren deui cak emakna maneh atuh elos bae dek masantren mah ngan mun guru encan nitah balik ulah baliknya emak bae rindu bae ngan emak mah sakitu bae mun guru geus nitah balik kakar abeh ulah sababaraha balik aku renteu teh emak urang kitu abah henteu masantren ge emak urang mah teuing aya yang balik mah balik bae mumpung aya keneh emak jeung abah ge gitu mah arares aja waktu balik dulu masantren saminggu balik temen kaditu keseleun mage cek mate aja masantren tanah nah gitulah Syekh Nawawi ngan Syekh Nawawi mah boga kaistimewaanna hiji di umur 11 tahun begitu masantren ka Jawa nyana teh dititipan tongkat tungked dititipan ku saha eta ku nu gaib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nawawi anjeun berangkat poe Senin berangkatna titip ieu tongkat bawa ku maneh ka mana bae ulah datang ka teh dibak cek senai panggula mah budak nu make tongkat mah kudu nu 40 tahun umur 40 tahun ku ari ieu kiki teu make nyana besi pajar kolot meureun dipayung mege henteu teu komo kula henteu tapi Syekh Nawawi geus kitah mawa bawa bae ieu mah sewaktu-waktu aya kepentingan bawa ditanya saha ai ieu aki ulah nanyakeun ngaran satu ketika bakal kapanggih deui ke Mekah ai kitu bakal ka Mekah cek Syekh Nawawi caki zaman hesekna pokona kuari bawa ke kapanggih deui di Mekah jum masantren berangkat na Senin antak kolot baheula guru-guru urang nu masantren ke Senin tah aya tah urang turus di Syekh Nawawi oh cak anu di dieu paingan aing mah salah hasar
pengen hese bae nanyakeun kana pesen hese penan pesen hese hese tante hese kalau bae aduh akur bae hese salah sajeng Senen ge berangkat Syekh Nawawi langsung ke Jawa dibawa bae eta tek aya ngaran Kiai Arifin di Jawa Timur masantren lah didinya saeun masantren cuman satahun kaduana geus kita balik ini ulah masantren ka mana-mana deui balik baik kecuali anjeun teh ieu bakal diudag-udag ku musuh di Banten mending ke Mekah bah. Kuari mah geus balik 2 tahun masantren di Kiai Arifin baliklah Syekh Nawawi leumpah lain naik Innova lain naik Avanza Haji Jamal mah kuari geus boga anu gede teh nu jangkung mobil naon karang-karangna Ki Jamal mobil naon eta nu jangkung kula ge teh nyawa ngaranna pokona jangkung ge pokona gede namanya Ki payung aya bae harus narik berkat masalah ge ieu ge cerita dongeng guru urang tenar sadunia berangkat di Jawa Timur lempang datanglah ka Alas Roban di Alas Roban jeung hiji letih jeung lesu anu luar biasa teu katahan leuleus nya hayang dahar nya hayang minum nya hayang sare teu kuat ka mana ieu cekeun ieu pas di Alas Roban kudu nyilid jeung kudu sare nailah ningali aya lampu 2 kurungna luar biasa asana itu saung caknya ieu asana itu saung beki ka jero ka Alas Robana beki ka jero bener aya saung alhamdulillahirabbil alamin ditendenlah tongkatna di jero saung nyanana ka jero aduh nikmat amat cenah ieu aya ampar segala rupa ngan teu kudu si bebeja kanu bogana geus kajen di luar bae lah aya lawang ka jero isuk-isuk bedek bebeja geus teu kuat biasa langsung bae jana sare kudang ngadenge azan Allahu akbar wallahu a'lam azan di mana jadi leuweung tapi kadenge kudang subuh neangan cai begitu neangan cai wudu beres wudu salat subuh mantap salat subuh kadinya deui ka guha kanaon ka saung dicokotlah kunyana tongkatna begitu dicokot aya getihan luhurna kaget cenah kok aya getihan barang di deuleu nutup orai orenganan nyana sare teh sare di jero baham orai nukunyana dipake ampar teh letah orai masya Allah nyana ge kaget dedeleuan nyana teh lain orai saung bae geus bae beres jedak ieu bae ieu jeung orai berarti aya eta tadi dinya ya Allah disalametkeun ku Gusti Allah begitu manehanana rada sieun ngomong orai kula di dieu geus ratusan tahun dititah ku Gusti justru kula titah ngalintuhan awak dipersiapkeun jang sare anjeun di letah kula wih orai ngomong ka Syekh Nawawi urang mah anu digotong kunaon boro-boro ngomong orai ngaringkel nyatek urang ngan teu modar doang ora sare di dinya terus salam atuh Syekh Nawawi assalamualaikum ya orai Waalaikumsalam Nawawi hati-hati ka orai silih salam Masya Allah karim istimewa Syekh Nawawi baliklah ka dieu balik ka dieu ka Purwakarta ke Syekh Yusuf Asem Balawi didinya Syekh Yusuf nyarita ka murid-muridna magrib bakal aya murid kula iwali padahal geus jadi wali iwali ngomong sing hade nya kemudian hormat sing hade ulah kumaha awas hati-hati bener bae pas magrib dah dihormat ku kabeh cek Nawawi kunaon dihormat ai tinyahuin ka aing ku dihormat bungeun Syekh Nawawi dihormat aya jaya malah goblok teu ngahormat siapa oh sabalikna Syekh Nawawi mah mun dihormat ai Haji Jaya mah hayang teu dihormat awas siapa paso yo gitulah Syekh Nawawi didinya terus Syekh Nawawi masantren telila hanya sabulan kaduana tukang sasapu di bumi Syekh Yusuf Asem Balawi sasapu ngepel
Pas ningali di meja Syekh Yusuf aya masalah cek Syekh Nawawi ieu masalah ieu apa naon ngandeuleuh ka guru ke salat duha gegerana punya dijawab dinya disarahan wa'lam wassalam titik-titik telepon deui tadi orenganan Syekh Yusuf keur ngadoa bae Gusti abdi boga masalah ieu sabulan ieu teu katebak ku abdi coba pang merekeun ilham ti mana ieu teh datangnya coba jawaban teh salat duha tas ngelengis terus ka kursi kadinya bari ningalian kitab dibuka aya geus aya jawaban disaingan wassalam titik-titik waktu mun Haji Jaya mau wassalam Nur Jaya ya Allah Masya Allah ditanyakan langsung ku Kiai Ainu patrol poe ieu saha hiji dua tilu oh diantarana aya Nawawi Masya Allah panggil Nawawi tadi wallahi cek guruna beusi teu ngaku demi Allah kaula dengan rendah hati pakai bahasa orang da Arabna panjang digertaler sebenarnya bari aya Arab lagi wallahi demi Allah anjeun adalah lain murid kula tapi guru ceri Syekh Nawawi ceri kula mah murid ieu saha nu nulis ngaku muhun buatan abdi alhamdulillahirabbil langsung di aku ieu kunaon wassalam titik-titik embung kanyahoa batur mata boga kabisa teh embung kanyahoa Haji Nur Jaya mah tangtangan ku ieu ilmu sia ketrokeun sakera mah kacang baru ditentukeun waduh ya Allah Syekh Nawawi istimewa idinya langsung titah balik inget ka indungna ulah waka balik mun guru can titah balik idinya geus beres titah balik Syekh Nawawi kadi kebeneran Belanda diurang ka keur mujeun nahrid Syekh Nawawi boga murid di antarana uyut kula Ki Khairun kula anak abah kula putra Abah Haji Romli putra Ki Khairun teh masantren tah di Syekh Nawawi umurna kolotan murid daripada Syekh Nawawi ngaji teu tamat-tamat ka Ki Khairun mulhat bae nya mah hobina mulhat bari mulhat jog biara aja wari jog biara ieu teh mulhat enteng mulhat ieu alfiah ge koing dikumis aduh alfiah dikumis ai mantek di bulu suku giliran dipagahkeun atuh emang kumis bari kerok beak kabeh Syekh Nawawi istimewa jasa Masya Allah balik ke dia Belanda nang gitu ngaranna manggil Syekh Nawawi sakali dua kali tilu kali ternyata bener Syekh Nawawi teh rek di rogahala rek di bulu Syekh Nawawi ingat kaki-aki teh kayak kapanggih di Mekah nyalametkeun diri Syekh Nawawi murid sakieu lobana di dieu jeung dibutuhkeun di Banten jeung manehna hayang mudahkeun ilmu ka ahli-ahli Banten tapi situasi jeung kondisi anu henteu memungkinkeun berangkatlah Syekh Nawawi ka Mekah nyalametkeun diri Syekh Nawawi teh umurna waktu nyalametkeun diri umur 15 tahun ka Mekah teh umur 15 tahun Masya Allah urang mah 15 tahun Ki Ihsan lempeng Syekh Nawawi geus tilu di otakna ieu ku ilmu di dadana geus tilu ku ilmu berangkat umur 15 tahun ka Mekah langsung cicing di Syib Ali teh kira-kira 500 meter ke haram eta Syib Ali belah dia Syib Amir ieu Syib Ali belah dia nu kuarima ieu jadi istana raja berarti disebutna gunung naon Jabal Abi Kubais Syib Ali Syib Amir atuh di kieu-kieu ge misalkan kamu hese nah kabelah dia Suglel ka dia Palak di dia Palak Godim kabelah dia Palak Jadid nah eta lah Mekah mun kabelah dia terus jalan ka Jihad Sud ka ditu nah ilah Syib Ali di dinya lah Syekh Nawawi ibadah ka Gusti Allah boga guru hiji Kiai Dahlan dua Kiai Nahrawi nomor katilu Kiai Dimyati nomor kaopatna adalah Kiai Ahmad Khotib
umur 15 tahun Syekh Nawawi pas keur ngaji di Kidimyati. Sabulan ngaji di Kidahlan, sabulan ngaji di Kidahlan dipanggil Nawawi ka dieu. Ieu budak agahan. Aya naon gitu? Mama arek ngarang kitab. Mama rek ngarang kitab mungkin ngabutuhkeun bangsa bubulanan. Ieu Nawawi budak pagahan lah. Tirage ngaji jurumnya, ngaji datang ke Alpiah. Tadi mama mah rek ngarang. Tengah jawab sih Nawawi. Tengah jawab. Ngaleos. Mudah-mudahan dengan sakitu datang ke kamar kieu. Daripada guru repot-repot mending ku aing bari pangarang teh. Hebat dia teh Nawawi. Repot amat guru ninggalkeun murid bubulanan mungkin datang ka satahun bisa. Ieu mah bebeje bae ka babaturana ampura besi guru neangan. Ieu kitu keur nyilih heula Nawawi sakedeung moal kebal. Gegeraan bae nyana istikharah ka Gusti, beunang kabeh tek dikarang kunya. Hanya 2 minggu wakila adalah 2 bulan. Panggil ku guru Nawawi kebal amat coba titah ka dieu. Dibawa kadinya ngahareup assalamualaikum sampura mah. Lila amat ieu aya naon? Kula mau ngarepotin guru daripada ninggalkeun murid bubulanan bahkan satahun. Kula mah ieu pangningalikeun we kitab ieu. Begitu ditinggali ku guruna Kiai Dahlan. Ya ieu mah nu endek dikarang ku aing. Sapinah teh eta sapinah cuma 2 bulan Ramadan tanggal 1 anggeus Syawal tanggal 30. Ya Allah, eta ngurucut cai mata. Guruna nu ngaran Kiai Dahlan ieu dek dikarang ku mama. Ku anjeun dipiheulaan, masyaallah, mama mah bungahna luar biasa. Kok bisa sarua kieu? Ditangkep Syekh Nawawi umurna kakarak 15 naik ka 16. Ya Allah ya Rabbi umur sakitu ngarang sapinah tanggal 1 Ramadan selesai tanggal 30 bulan Syawal. Langsung guruna aya aing mah gahanaon dia tuh kasih ieu. Naon kudu dipagahkeun ieu kos ieu modelna ieu murid. Ya Allah ya Rabbi dipanggil aku Ki Marzuk. Awi tadi yo sok-sosoreun. Gitu kurang jangan sok-sosoreun. Karangan sia eta deuleu-deui di tukang, kurang alif hiji. Sedangkan Ki Marzuk geus buta. Ki Marzuk teh geus buta mamang daripada Syekh Nawawi. Cek Syekh Nawawi aing eleh ke enek buta. Nya nyahoeun teu deuleu ka kitab aing kurang alif hiji. Coba ditingali bener kurang alif hiji. Tidinya nya minta hampura ka Ki Marzuk. Hampura kula turunan ilmu. Mantap geus langsung sombong. Ka guru sia kos kitu. Lain sombong karunya. Masalah guys, masyaallah. Eta teh aya Syekh Nawawi mah 2 bulan eueuh jol aya karanganana. Ki Nurjaya ge pernah leungit. Pernah leungit. Dikangan ku Pak Ucu. Jaya ka mana Nurjaya? Ai jol teh bener. Pasti mana ya? Pasti mana? Itu tasi mana? Ai pada wah barang di dalam surat cinta. Orenganon mogok belajar cintana ditolak. Emang lo potongan ditarima iya nama. Ya karim. Jauh amat beda nak Nurjaya jeung Syekh Nawawi nya. Masya Allah, Gusti Allah Agung. Itulah Syekh Nawawi. Keistimewaan Syekh Nawawi itu semacam eta. Ya Allah ya Rabbi. Terus nguntit Ki Marzuk. Ki Marzuk. Ai di mang mamual di sanuruna ngan coba Ki Khotib. Aya Ki Khotib Asy-Syambasi. Tadi tuh. Ceri Ki Khotib. Minta ilmu anu model Ki Marzuk. Ilmu na. Nya nama teu neuleu tapi nyahueun kasalahan kitab kula. Tah kula mah hayang kos kitu. Mun geus bisa kos kitu kumaha? Atuh hebat bae cek Nawawi teh. Moal dibere ku. Sia mah hayang hebat. Atuh kumaha bae pokona mah kula turunan bae. Kena naon di turunan hiji syaratna kudu boga bajuna ulah leuwih ti hiji. Nomor kedua daharna kudu 3 huap bae. Lain 3 huap.
Haji Jaya mah 3 huap dihitung 150 waktu sama ngalewi 3 huap bae nomor katiluna mun sare ulah pakasare kecuali geus tunduh jam sabaraha penting tetunduh ulah sare berang tetunduh ulah sare can dibere tunduh ku Gusti Allah ulah sare eta bae lalakana teh memeh dibere ilmu ku Ki Ahmad Khatib Sambas seperti eta Syekh Nawawi nyilip Syekh Nawawi ti babaturan-babaturanana umur 16 tahun ke 17 mulai serba hiji bae Syekh Nawawi sanggeus serba hiji bajuna kuli mawaan cai zam-zam tidinya daharna keur boro-boro keur loba keur boro-boro keur loba ge tetep 3 huap bae moal katuturkeun ku urang tidinya lah dengan cepat dipanggil ku Ki Ahmad Khatib Sambas maka Syekh Nawawi diturunanlah ilmu Thariqat Qadiriyah wa Naqsabandiyah sarua tah jeung kiai itu nu gambarna aya Kiai Haji Hasyim Asy'ari Kiai Abdul Latif jeung sederetan kiai-kiai nu di saat eta begitu Syekh Nawawi boga ilmu eta kadeuleu aras kadeuleuan segala rupa sakumaha nu dina hikam teh kadieu deui Syekh Nawawi ka Jakarta kadieu ka Jawa lantaran disuratan ku ulama dieu perkembangan Belanda anu dahsyatna luar biasa maka Syekh Nawawi menganjurkan kepada seluruh ulama harus ikut berjuang melawan musuh-musuh Allah gerakan Syekh Nawawi disikapi ku para ulama di Banten terutama siap satu suara dengan Syekh Nawawi nadet ditangkap ku Belanda dan dibunuh berangkat deui ka Mekah di dieu ngalanjutkeun Syekh Abdul Karim itulah Syekh Nawawi anu luar biasa jaba ngaji na anu geus kamasyhur internasional kemudian boga turunan di Sunyararas jadi sifat kepanglimaan perangna anu luar biasa sebab teureus ti Syekh Maulana Hasanuddin Banten nailah Syekh Nawawi nu ku urang kuari diaji kitab-kitabna seperti eta saenggeus ka Jakarta kapanggihlah manehanana jeung Habib Usman Habib Usman ngadengi aya Nawawi Habib Usman jadi mufti di Jakarta Syekh Nawawi balik ka dieu dipanggil ka Jakarta Syekh Nawawi sasalaman pelukan saenggeus kitu ningali di Pakojan keur ngabangun masjid eta Habib Usman di Pakojan begitu ditinggali ku Syekh Nawawi kurang ka dieu saeutik ieu Syekh Nawawi kurang sedikit menurut Talak begini tetap Syekh Nawawi kurang ka dieu saeutik ya kurang ngaler adu argumentasi tuh nu eleh nu menang eta Habib Usman diajak ka luhur belah bimbah ditoel ku Syekh Nawawi na umur 16 ke 17 Habib Usman jadi mufti bib lihat itu apa Masya Allah Baitullah kadeuleuan Baitullah langsung ditangkap ku Habib Usman teh neuk diciuman mundur datang tangga dorling kabehan embung dicium embung Habib Usman marah lantaran embung diciumna Syekh Nawawi embung ngomong kunaon sih embung dicium pan kula mah ieu mah lain Habib mestina kula nu nyium pan lain Habib ge maneh teh boga warasatul anbiya lantaran boga ilmu anu luar biasa ieu teh ahli waris nabi kula wajar nyium maneh teu bisa cek Syekh Nawawi kula nu kudu nyium maneh pak embung ngaguling ai Haji Jaya mah pahayang-hayang cium dong aduh ampun Masya Allah ai diondang bagi kieu bae nya mah ai nu teu cium tangan we hei cium ya Karim Allah Karim Syekh Nawawi poharaja tidinya lah sangat dihormati ku Habib Usman kemudian Habib Usman ngarobah mimbarna kula pernah berangkat ka ditu jeung Haji Supendi jeung adik kula Haji Muhajin Tokabe ningali masjid tersebut nu pernah diluruskeun ku Syekh Nawawi iyalah di Pekojan tak itulah Syekh Nawawi ganjang ceritana Syekh Nawawi berangkat deui ka Mekah masih lila cerita Syekh Nawawi datang ke Anggeus mah maziahna anu paling istimewa 7 maziah di antara maziah
anu tadi disebutkan kakarak ge ayat 2 maziah hiji nembongkeun Baitullah, nomor kedua nak nyieun sapinah cuman 2 bulan ka guruna, katilu tadi nebak masalah Syekh Yusuf As-Sambalawini, kemudian masih loba keneh maziah anu ditulis ku para ulama-ulama, hanya etalah manaqib Syekh Nawawi begitu di Istikharah ku Kiai Abdul Hamid Suruhan tetap bisa dicetak, di Istikharah deui ku Ki Maksum tetap teu meunang dicetak, di Istikharah lah ku Syekh Yasin Al-Fadani, sebab nyana di antara anu ngomentar tentang Syekh Yusuf teh 40% Syekh Yusuf Al-Fadani anu nyaritakeun keberadaan jeung keistimewaan Syekh Nawawi ketika di Mekah. Kapanggih penulis jeung Syekh Yusuf Al-Fadani, kemudian dicaritakeun 60% hasil ti keluarga anu di dieu, tapi tetap ketika rek dicetak ieu insan aya sampai saat ieu manaqibna geus terangkum, tetapi tetap masih encan aya izin cetak. Wallahu a'lam kumaha bawa. Nah ialah di antara keistimewaan Syekh Nawawi, masih loba keneh masih keneh maziah-maziahna, urang mah tinggal bangga bae ka Syekh Nawawi anu nyana aslina ieu adalah orang Banten, urang Banten. Jadi tatangga jeung Syekh Nawawi. Di antara Syekh Nawawi keistimewaan kecerdasan Syekh Nawawi eta ditanyakeun ku ulama Mesir ketika manehanana tungtungna ieu mah tungtungna ketika manehanana ieu naon kitu ngaran-ngaran nu sakitu istimewana. Pertanyaanana cuma 5. Kitu dah. Kunaon bisa pinter kitu? Jawabanana teh dijawab ku Syekh Nawawi. La. Jawaban leutik. Urang mah surat mau 5 lembar. Usi nama uleh seetik jasa itu mah ngajal kuat 5 dijawab wah harusnya 5 teh. Kenapa kok orang Indonesia cicing di pasisir biasana beki lauk, lamun beki lauk eta biasana itu cerdas, tapi kok ieu mah secerdas ieu? Dijawab ku Syekh Nawawi wah sanajan di sisir laut teu pernah ngadahar pepetek aja. Haji Jaya mah pepetek mati tombol mah terus. Nah iyalah aya deui kawal lain kitu suratna. Kaifa dijawab waktu. Masya Allah 2 versi. Iyalah keistimewaan kitu Syekh Nawawi mantak aya bae wiridan ti Syekh Nawawi, wiridan kitu pantang lauk. Allahumma ya aliyu ya Allahumma ya alimu alimni ila kaza wa ya mubinu abini ila kaza, terus itu doa pantang lauk mun santi belek bae. Nah iyalah kudu di pantangan lauk ulah sok ngadahar lauk aya endog mah atuh teu naon lamun teu jeung endog papan teungeunna aya lauk pantang aya endog terus sarua bae eta mah. Jadi Syekh Nawawi itu seperti eta. Nah iyalah guru urang istimewa Syekh Nawawi ka Ahmad Khatib Sambas kabelah dituna setik deui naik ka Kiai Zaini Dahlan, kabelah dituna ka Kiai Ahmad Syato Abu Bakar Syato nu mantak Syekh Fadani ma an Abi Bakar Syato an Abi Bakar Syato an Abi Bakar Syato dina tafsirna, dina fikihna, dina qiraatna, dina segala macamna seluruhna an Abi Bakar Syato an Abi Bakar Syato an Abi Bakar Syato. Gila Syekh Nawawi mah kadinya deket ya. Ya Allah ya Rabbi. Tah nu mantak istimewa Syekh Nawawi mah bisa ningali kumata batin, sehingga ucapan anak sehebat apapun ngaji fikih, sehebat apapun ngaji alat, sehebat apapun ngaji adab, lamun batin henteu diisi moal beres jadi kiaina, moal beres jadi ustadna. Sakumaha tadi teh nuku ki payung dicaritakeun ceramahna jarina sayang amplop. Taki payung janten amplop bae sina eta teh. Nah eta lah nu bahaya ge kos kitu. Teulah hadirin kaum muslimin rahimakumullah, kacamata batin urang deuleukeun ka gambar-gambar, ka potret-potret ulama-ulama salafus shalihin. Eueuh hiji ulama anu turusna dina silsilah tu datang ka urang selain ahli Allah. Kabeh dia adalah ahli Allah subhanahu wa ta'ala.